Yesus ngider nyumpingan kota-kota jeung desa-desa, ngawulang di imah-imah ibadah, nyiarkeun Injil kasalametan tina kerajaan Allah. Jeung nyager-nyagerkeun anu garering rupa-rupa kasakit. Kumaha sanggemkeun nyagerkeun rupa-rupa nu garering sanes jeung rupa-rupa kasakit? Jeung eta kan seueur mung seueur anu aludur, seueur nu teu darama, rupi-rupi panyawat sadayana didamangkeun ku Gusti Yesus Kristus sabaraha seueur teu terang. Rupi-rupi kitu oge cobi urang tinggal dina pasal 15 Injil Matius. Pasal 15 Injil Matius ngawitan ayat 30 pas urang 31 bade pangaosan mangga-mangga sok. Nya. Jalma-jalma ngabrul daratang ka anjeunna mawa nu lumpuh, nu lolong, nu cingket, nu pire jeung nu garering ku kasakit sejen. Dikumpulkeun deukeut sampean Yesus. Seuk ku anjeunna dicalageurkeun. Jalma-jalma manina arolohok nenjo anu pire jadi bisa ngomong, anu cingket jadi walagri, anu lumpuh jadi bisa leumpang, anu lolong jadi bisa nenjo. Seuk bae maruji ka Allah urang Israel. Ta ieu oge mah ngarupi kacindekan. Subur anu aludur ieu kajantenan di basisir Talaga Galilea. Kenten kumaha ngadangu Gusti Yesus aya di basisir Talaga Galilea. Jalmi-jalmi saeutra ngabrul daratang sanes mung nyalira. Ngabrul nya. Anu aludur, anu lumpuh, anu lolong, misalnya ke diri anu cingkeun, anu pire, sareng sabat kendai di dia garing kasakit sejena seueur pisan sanes rupi-rupi sadayana didamangkeun ku Gusti Yesus Kristus malih mah dina ayat 31 nya langkung ditegaskeun deui saurang teh anu pire janten tiasa nyarios, anu cingkeut tiasa luncat ngeunteun, anu lumpuh oge tiasa janten mapah bari teu pincang, anu lolong tiasa janten nenjo, anu kawitna poek panginten kumaha lolong janten ngagubrai cakang dunya oge janten warna-warni, anu kawitna mung hideung hungkul poek melowong janten ieu sadayana dipidamel ku Gusti Yesus Kristus. Jalmi mung kantun maruci Gusti kumargi kaahengan-kaahengan anu dipidamel ku Gusti Yesus Kristus janten saleresna leres-leres sanes mung Yohanes sungkul anu diangge ku Gusti kami nyerah Injil Injil Yohanes anu milih tapi Matius oge, Markus oge, Lukas oge milih sabaraha anu henteu di tetiasa nyerat sadayana kumaha seueur ieu mintonkeun ka urang yang Gusti Yesus Kristus leres-leres salami anjeunna ku melendang di Palestina midamel seueur kaahengan tadi dina Injil Yohanes di angge kecap kaajaiban ieu kalebet nyaeta keajaiban tapi mujizat anu ngahelokkeun jalmi-jalmi itu aya babandinganna tadi dina pangjajap mungkin sareng nabi-nabi sateuacana kitu oge para rasul saparantosna kitu kinten-kinten Ibu saya pisan mohon ya Pak, kumaha upami urang talungtik bae mujizat-mujizat Gusti anu dicatet dina Injil Yohanes sareng patalina dina pangjajap anu tadi tentang kailahian. Saya pisah, hayu orang tinggal sesarangan. Awitan tina anu disebat dina Injil Yohanes, anu ku Yohanes, ku Rasul Yohanes disanggemkeun, dia teh mujizat nunggaran. Diserat dina pasal kedua. Dina pasal kedua disanggemkeun di dieu hiji waktos Gusti Yesus Kristus hadir di hiji hajatan anu nikahkeun anu aya anu di kota Kana di wilayah Galilea. Waktu sarita kajabi Gusti Yesus Kristus ibuna oge hadir sareng murid-murid anu sanesna. Tiasa janten yeuh nu kagungan hajat teh masih keneh patuliwargi. Sanes mung Gusti Yesus kitu oge ibuna ngiring hadir di dinya. Waktu sarita tangtos jaman kiwari oge upami nu hajat anu nikahkeun tangtos aya tuangan anu dihidangkeun sanes.
upami tuang ngeunaan kirang kumaha tah? Pak panten isin. Jeung isin sanes. Wirang wirang kana waktu sarita jaman harita tos kabiasaan jami di lembur eta. Balik mah di Palestina sadayana. Di sanes mung hidangan hungkul di anu dihidangkeun, tuangan hungkul anu dihidangkeun tapi oge leuteun nyaeta anggur. Rupi nah dina hajatan eta seepun anggur. Nah kumargi seepun anggur tiasa jantan wirang sanes. Ibu Gusti Yesus anu rupina ningal di dapur. Waduh, dia karunya cenah. Serius ka Gusti Yesus Kristus. Supaya dia tiasa dibatos cenah kitu. Lajeng Gusti Yesus Kristus nyaur barega-barega anu aya di dinya ningal aya gentong, usian cenah eta gentong teh. Ku cai. Di usian ku cai cenah. Dening ngawitan dina ayat ka genep. Nah, di usian ku cai. Lajeng cik cenah tinggal eta asaan. Jenten ditinggal eta tahang-tahang atau sesek diisi cai teh. Ulih, geuningan jenten-jenten anggur cenah gitu. Didugikeun ka juru hidang. Juru hidang ngaraos henok. Di mana cenah kumargi sasarina dipasihan teh anggur anu sae heula, nembe anu kirang sae. Ieu tibali. Rupina langkung sae, langkung raos gitu. Nah cenah ieu tibali, anjeunna ge teu terangeun, pangantenna ge teu terangeun. Sepuh pangantenna ge teu terangeun. Lajeng ku Yohanes disanggemkeun ieu mujiat anu munggaran. Anu dinamakeun ku Gusti Yesus Kristus dina cai biasa. Jadi ieu mujiat anggur. Salarasna ieu mujiat disebat mujiat teh kaayaan alam janten di ringkeskeun kumaha upami urang melak tangkal anggur kahujanan disiram cai keneh tapi ngantosan buahan atas buahan lembe diperes janten anggur ieu ku Gusti Yesus mah dipotong janten langsung dipersingkat eta disebutkeun mujizat janten dipotong janten enggal. Tah ayeuna urang tinggal dina pasal kaopat. Pasal kaopat. Masih Yohanes Pak. Masih Yohanes mohon. Dina pasal kaopat ngawitan ayat anu kaopat puluh tilu ayat di dieu hiji padamel pamarentah anu putrana udur. Lajeng nepangan Gusti Yesus Kristus. Mugi Gusti Yesus Kristus kersa ngabantos nulungan anjeuna. Ngawitan cobi urang tinggal gerek ayat 49 disanggemkeun cok bade pangoskeun Ibu. Juragan walon eta pagawe mugi enggal sumping ka ditu bilih pun anak kabujeng ngantunkeun. Ta ieu pangeten udurna repot males pisan janten anjeuna hariwang pilih ieu putrana kabujeng ngantunkeun janten enggal juragan saurang ka Gusti Yesus. Walaupun Gusti Yesus dina ayat 50-na teang anak maneh tangtu hirup tajang manehna percayaeun kana pilahirna tuluy indit terus di jalan keneh geus meunang beja ti gandekna tuang puta parantos damang. Lajeng kumantena ditanyakeun pukul sabaraha mimiti cagerna jawabna kamari tabuh hiji siang muriangna sanes ieu mujizat oge ti katebihan tiasa damang tiasa damang teu ningal-ningal acan ti katebihan janten ieu hiji mujizat patali sareng lolongkeun janten langsung Gusti Yesus nyanggemkeun jik teang cenah anak maneh tangtu hirup anjeunna langsung percanten teu kehila ningal buktos heula ngikik pangeten anjeunna wih di jalan di tepangan ku gandekna putra tetes sama sehat deui tos walagri gitu ditaros anjeunna hoyong nartoskeun wayah kumaha cenah tabu sampai sama dia tabu hiji jantan anjana emut tabu hiji
kamari Gusti Yesus nyanggem gitu. Oh. Jantan pas anu carios ke. Tadina pasal kalima ayat deui mujizat anu sanes ieu patali sarang di aya hiji tempat anu seueur jalmi-jalmi ngantos-ngantos aya mujizat. Mm-hmm. Nyata disanggemkeun ieu di caket di Yerusalem aya hiji gapura domba saurna anu aya hiji kulah anu namina Betesda. Betesda. Nah, di sakurileungeun eta kulah seueur jalmi anu adudur anu ngarantos kumargi aya kapercetenan hiji waktos cai kulah teh upami ngubek ka jalmi anu pangpayuna ngagubruskeun diri tiasa damang. Disanggemkeun di dieu aya hiji jalmi anu lumpuh parantos 38 tahun. Anjeunna teu damang-damang. Kumargi pangéten lumpuh kan teu tiasa mapah. Dina waktos anjeunna bade mapah tos kapayunan kuna sanes. Jantan tetiasa enu dulu ngan unggal jalmi meriwikin dirina.